Ejaan barudak, Mamang Sempol ayeuna berkunjung ka SD 3 Karang Sambung. Tuh aya barudak keur ngarariung, tuh aya nu keur jualan itu jualannya, hayu urang cuang jajan. Selamat pagi adik-adik. Ini kelas berapa ini? Kelas 5. Kelas 5. Kalau yang ini bajunya hitam kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3. Aduh Mang, cading cing Mang. Yo, ketemu deui ya Mang. Kamari teh cenah aya nu request cenah Mang, hayang bayawak cenah, bisa teu Mang? Bayawak bisa. Sok Mang, ada mau bayawak. Sok Mang, nyieun bayawak Mang. Nyieun bayawak. Urang nyieun bayawak ya. Selamat pagi nih, adik. Lagi jajan apa nih? Jajan gula ali. Jajan gula ali. Oh, mantap. Namanya siapa, Ceng? Ali. Oh, wah iya, iya saya jagoan ya. Hah? Bisa iya. Ayo urang can Mang. Acan. Aduh, ayo dipandeurikeun. Selamat pagi adik-adik. Adik. Semangat belajarnya. Jangan lupa ya yang belum jajan, jajan hari ini, oke? Halo, cantik. Kelas berapa cantik? 2. Kelas 2. Namanya siapa ini? Aduh, malu-malu lagi jajan gula alinya. Oh, kuda tuh. Ya neng balonnya. Si Mamang terus semangat Mang. Kudana hayang nu make nu tumpak Mang. Ah, iya saya ganteng. Ah, boleh. Ada yang mau disampaikan nggak buat teman-teman yang ada di seluruh Indonesia? Siapa yang mau berani mewakilkan? Ini namanya siapa ini? Erlangga. Erlangga, ada yang mau disampaikan nggak buat teman-teman yang ada di Indonesia? Terus belajar, jangan sampai bolos. Udah. Dah. Nah, cakep ya. Itu juga buat diri sendiri ya, pesan Mamang Sempol, tetap semangat, jangan suka bolos dan jangan pernah ngecewakan orang tua. Oke? Terima kasih untuk hari ini, semoga kita bertemu kembali. Makasih. Oh. Pak, celana? Cilok. Cilok, cilok mah, cilok siapa? Cilok. Cilok kuah ya. Oh, cilok kuah tuh sabaraha Pak? 500. 500, masa 3.000 Pak. Nyobian. Oh, tekeng di caian biasa di garing ke. Maaf, ah, icalanan ah. Ate paling dia. Icalanan apa? Oh, garingkeun we Pak. Garingkeun we tuh kriwil lah, kriwil lah teh. Oh. Iya. Pakai saus. Kanggo kecap we, Pak. Kecap we. Oh. Saus ada. Ada, Pak. Isalang ka mana Pak iya biasa? Icalana ka Cangkring, ka SD 8. Aya ka Leuweung Bata ka. Oh, duh tebihnya. Ayeuna warkeun teh kumaha ya? Cilok, cilok bro nya. Ya geus ngartieun mah. Atas apaleun bro nya. Ah, assalamualaikum, A. Waalaikumsalam. Di dieu tos lami, A. Tos lami, Bapak. Seueur ucan di SD Karang Sambung tilunya. Umur. Setengah umur. Aduh, ayo yuswa sabaraha, Pak? Abdi mangan 53 Bapak. Aduh, 50. Masih muda Bapak. Amun abdi tos lansia 67. Oh, 67 masih semangat jualannya. Aduh, hebat sih Bapak. Sehat-sehat Pak ya. Halo Bos. Aduh, sehat Bos. Aduh.